Jadi ari Kang Dedi naon Pak Bupati Dedi Mulyadi dititah ukur nyeun jalan mah 2027 anggeus. Tadi ditanya Bapak terek dianggeuskeun tahun hareup jalan provinsi arek. Lamun tahun hareup jalan provinsi anggeus biayana teh Pak 4,5 triliun. Anggeuskeun. Cek aing. Engke 2027 ngagarap jalan kabupaten. Anu bupatina can nganggeuskeun. Pan ayeuna ge kuring geus nyeun ta kamari jalan di Takokak. Engke nyeun beulah jalan ti Sukabumi, meulah ka tengah ka dieu, terus ka Garut, terus tepi ka Pangandaran disebutna teh Jawa Barat Selatan bagian tengah. Dijieunkeun. Engke 2027 ngabangun jalan puncak 2 geus dihitung biayana hampir 1 triliunan gampang. Ngabangun sakola tahun hareup anggeus kabeh gampang. Kabeh rakyat masang listrik beak tahun hareup kabeh gampang. Nyen jaringan air bersih gampang. Tapi nupang bangga-banggana naon? Ngarobah sikap mental rakyat aing nu geus lanca linci luncat mulang udar tina tali gadang. Ijing sila bengkok sinembah, urang lembur leungiteun sifat lemburna, urang leuweung leungiteun sifat leuweungna, urang basisir laut leungiteun sifat kabasisiranana. Leungit ciri ilang cara nu aya ukur bugangna, sangsara di lemurna sorangan, akhirna jadi TKI ka Saudi 7 tahun teu balik-balik. Leres teu? Bener teu? Jadi nu bangga mangarobah sikap men